Tapi ketika aya seorang Habib ahli batin nyaba ka Banten kuari nyaba ka Pandeglang pernah netes gencai mata. Sebab naon? Sebab nyana bisa ngobrol jeung laut. Ketika nyana ngobrol jeung cai laut ceurik nyana. Sebab ieu laut teu katahan deuk naik ka dieu. Gunung Karang hampir-hampir cak Habib ahli batin. Nuku kula kuari karandapan Habib ke hiji Habib Lutfi, dua Habib Umar, tilu Habib Japat, Habib Sehan eta wa taqdilana biha jami'a ma natlubuhu minal hajat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat, bil khusus kepun guru urang sadayana, kasepuhan urang sadayana, kersana ama di dieu urang doakeun mudah-mudahan mantena dipanjangkeun yuswana, dipasihan kakiatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, biasa nyaangan ahli-ahli saantero nagara Banten. Oge kakersana Kiai Haji Daud, Kiai Haji Badru, Kiai anu sanesna anu alhamdulillah katingali ku simkuring ku urang sadayana nu sakitu seueurna. Urang doakeun mudah-mudahan para kiai dipasihan kakiatan, paranjangkeun yuswana, dibere ku Gusti Allah jala lembar. Anu lain kiai mah ulah teu. Oge ka kiai anu ti Tangerang alhamdulillah aya Kiai Ato, aya Kiai Uding, Kiai Haji Hamid, terutama Kiai anu tos maklum di planet alhamdulillah di luar planet dunia terkenal ya, sebab di kalangan setan terkenal. Alhamdulillah eksis hadir di dia. Oge ka sahibil walimah guru simkuring, rerencangan simkuring, sekaligus murid simkuring. Kumaha cenah ngitungna teh sih? Kiai Haji Jamaluddin, urang doakeun serta keluarga Kiai Haji Asep sadayana we. Mudah-mudahan aya dina tangtayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintahanana, sipilna, militerna, nu dina kasempetan ieu hadir sami kusimkuring dipihormat. Para qori nu alhamdulillah kagagas simkuring ka suara-suara qori asa hayang ngora deui. Yang jadi kori baheula jipen di kori juara kedua ti handap. Kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah, khususna simkuring umumna urang sadayana dina wengi ieu tos aya catetanana kedah kempel di dieu ngareuah-reuah dorong doa ka Kiai Haji Jamaluddin
padahal simkuring tos wanti-wanti haji bisi aya anu ngundang ulah ka Aad DJA DJA Duren Cetohan Haji Aad ulah mun aya nu ngundang muhun cenah cek Haji Jamal teh muhun praktiana nu ngundang puguh geus diwanti-wanti ulah tapi nyana ngundang kekeh supaya hadir jangjina mah asal datang bae tapi ieu haju ngaji di dieu maksad azamna mah terek ngaos terek ngaji terek manggihan Kiai Haji Jamal henteu jasa deuk naon tuh kapanggihjeungna ieu mah maksud azamna mah kapanggih hayang pendak sareng ama sebab mama teh ama teh ieu murid mama sempur urang geus teu kapendak teu kapanggih jeung mama sempur aya muridna sarua mama Ujang asa kapanggih jeung mama Bakri tuh rubadak ge langsung tadi simkuring teh soa cukup sakitu ge padahal mah tadi terek balik dan kulantahan can dahar aju dahar heula nah geus dahar aju ngaji padahal mah cukup pendak sareng mama Ujang oge sebab eta nu dimaksudna tapi barang ningali di dieu masyaallah seueur jalmi loba jelema kadaleuna masih gajelema wallahu a'lam kadang-kadang aya anu kasep beungeutna hatena jore aya anu beungeutna jore hatena jore deh pupurieun tah mah ieu modelna tah mah aya anu kasep hatena kasep gelis hatena gelis ngan kasep mudah-mudahan urang kujara di santri terus urang ngaraji urang tawadu di payeuneun Gusti sakieu ayana beungeut mah teu jadi ukuran sapira di dunia tapi hate hayang pisan bersih bening meureun nu mentak ngararaji teh hayang bersih hate supaya ulah wau jeung bupati supaya ulah wau jeung Kapolres ulah wau jeung Kapolda poe hate wau jeung kitu beneran wallahi besi pajar henteu beneran arinya nama wau ka urang masalah nu penting mere duit tuh siapa kan tungtuna jore kan bupati wa pemerintah wau jeung urang presiden sekalipun masalah tapi urang ulah wau jeung manehanana daya Haji Pendi mah sabalikna bupati teu wauheun nya nu ngangsong-ngangsong mentak tadi ge siga jelema padahal jurig kan nu jelas balas tutung di dunia mah sarua pada manusia nu jadi pejabat pedagang, petani, kiai, santri ujung-ujung nama hayang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala rek ngaji naon simkuring di dia jadi dia mah kiai hungkul komo ningali ama mah hese urang mun cara penca dek ka mana ngajurus ngajotos ka mana katangkis tuh kan ieu mah pan bebejana jago penca teh ye si ieu teh ka kaula teh nu menjaritakeun penca besi bisa Cimande tamat kalong ngampih aya kalau ngampih sok nerembel deui sia mah aya tapi pernah ngajungkel ku Haji Salim lalagaan ngusruk
Cekulat teh. Cekulat teh ieu cipeni samana. Ya Allah. Horenganan sebuah pengakuan mantap teh jadi ukuran. Teh jadi ukuran atuh. Horenganan teu becusna naon. Masya Allah. Cigana we gagah make jas. Duit mah teu mawa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dunia teh aya 5 benua. Asia, Amerika, Eropa, Australia. Gede. Di tengah-tengah dunia teh aya Indonesia. Masya Allah, terkenal ke mancanegara. Di Indonesia teh aya Pulau Jawa. Di Pulau Jawa teh aya Banten, di Banten teh aya Pandeglang. Beuh mantep. Ternyata Pandeglang teh lain sekedar tenar di Indonesia. Di Belanda teh tenar, di Perancis tenar, di Inggris tenar. Pokoknya masyhur urang Pandeglang teh maling. Tenar bisaan orang Pandeglang maling naon cenah kiai maling daging aya mencit kebo orang Pandeglang makan terkenal nu mencit kebo di Mekah teh nu mencit munding mencit sapi orang Pandeglang orang Arab ge bingung nu kuduna 2 kintal kok jadi sakintal eta lah hebatna orang Pandeglang Masya Allah maling ge ka Mekah di Mekah ge maling terus pohara Masya Allah. Ayo ditanya, kunaon sia maling teh? Udah deket Baitullah babari istighfar. Tolol beureun nya. Pandeglang teh, ieu urang keur cicing di Pandeglang. Terek ngaji sim kuring mah rek nyaritakeun asal usul Pandeglang. Di Pandeglang teh aya hiji jelema sakti mantraguna. Weh, moal aya tanding. Ngaranna Ki Buyut Papak. Ki Buyut Papak teh moal aya tanding lamun gelut. Moal aya tanding lamun ngamasalahkeun masalah kiai. Kakiaian aya di manehanana, kajawaraan aya di manehanana. Ki Buyut Papak teh boga kaistimewaanana mun dibeulem teu teurah. Hei, orang Pandeglang mana mantap Ki Jamal ulah sambarangan eta. Oke, beres acara orang belum coba. Moal teurat lah. Moal pati-pati atunya nanti. Ya Allah, nah. Ibu Yud Papak teh seorang manusia orang Pandeglang saktina luar biasa. Kabelah dia na tanding masalah tanding gelut tanding segala rupa boga kamonesan nyana leleukeunan nyieun gelang tapi nyieun geulangna lain cara zaman kiwari belum sanggeus tadi belum diketrokanana make leungeun. Orang Pandeglang mah tulas sambarang make leungeun di luhur batu eta sanggeus tadi beulem ditakolan dibentukeun gelang sanggeusna dipek-prekan ternyata ieu teh horenganan kudu dikacaikeun batu nu eta kumanehanana disimpenna di hiji tempat ngaran tempatna eta di Kabayan Cikole ayalah kuari disebut batu ngamprak neangan tempat jang nguluikeun lalakon aya di Cikolaken Cikole di naon kitu ngaranna Kabayan keneh ngan Kabayan Citaman aya cai di dinya mah dibeulem dibentukeun make leungeun dipek-prekan teu kuateun batuna maka disebut batu beulah
ulama asal ngadengin nu beulah muringkak bulu teu maksudnya terus mah dehem mana bae sia mah kolot-kolot tah kuari teh aya batu beulah di Citaman kabayan Citaman Masya Allah didinyala dibentukeun rapih jadilah gelang maka nyeuna disebut mande gelangna gelang zaman harita langsung anjeunna lapor ka Syekh Maulana Hasanuddin diiring ku 5 jelema Syekh Maulana Hasanuddin almarhum al-maghfurlah Kudisa sirruh ya Allah ya Rabbi kaget seorang Pandeglang kampung anu luar biasa bahkan lain sekedar kampung leuweung meleg-meleg bisa jijieuna nu sakieu hebatna diterima dengan 12 tangan ku Syekh Maulana Hasanuddin sageus diterima teu meunang balik deui eta buyut papak teh diangkat jadi penasehat keraton. Jadi boga sejarah lain lalagaan maka Pandeglang teh disebutna Panegelang lantaran zaman harita mah masih kena aya Belanda dilempengkeun Pandeglang sebab baheula Belanda mah loba Pandendes pande dan lain-lain sebagainya. Nah iyalah asal usul Pandeglang cek sakaol mah lain kitu Syarif Hidayatullah teh nyerang Banten babat Banten nu dititik beratkeun ka Syekh Maulana Hasanuddin pada tahun 1525 berhasil Banten teh dikuasai ku Syarif Hidayatullah tahun 1570 maka Syekh Syarif Hidayatullah teh nitipkeun Banten sebab geus selesai kaselesaiana saur Syekh Syarif Hidayatullah alhamdulillah Banten geus jadi milik urang terus sampekeun ka Lampung belah dituna Brebes Tegal lain letik-letik keraton Banten teh di Brebes di Tegal belah dituna Lampung Masya Allah Pajajaran teh ieu teh beunang ku Banten maka cek Syekh Syarif Hidayatullah ieu ngaranna Peniglang peni teh nyambung gelang teh gelang nyambung gelang bahasa kinayah maksudnya nyambunglah perpolitikan nyambunglah perekonomian dibangunlah ku Syekh Syarif Hidayatullah perpolitikan atas nama Banten jeung perekonomianana maka Banten teh boga Pandeglang lain letik-letik sejarah hebat Pandeglang teh teman-teman bangga orang jadi orang Pandeglang boga sejarah dibaca lain sekedar ku orang Serang lain sekedar ku orang Banten dibaca di Belanda dibaca di Jerman dibaca di Perancis dibaca di Inggris Pandeglang teh sejarah internasional dengan nama Pandeglang seperti itu wah Pandeglang tapi cekaruhun mah lain kitu Pandeglang teh sawareh mah nyebutkeun ieu teh maksudna dedeleuan anu jelas bahasa dedeleuan anu jelas teh negla di Pandeglang teh aya hiji lembur ngaranna eta Sanghyang Herang kudu ka amat tah menyebutkeunana nanya na bangsa ke modal kos kitu moal nyaho cenah tuh di mana lembur Sanghyang Herang teh di dinya teh aya batu daerahna rada pasir di mana Herang Sanghyang Herang itu nyaho jepes ya itu sejarah sih bakal ditembak orang Prancis ya di mana
sok ieu gerak didinya teu rada pasir didinya aya batu gede batu teh diesian ku 4 jelema juruna teh lamun urang kadinya negla katempo ke arah utara ke arah barat ke arah selatan timur maka disebutna negla siapa lamun hayang negla dedelean tak kasanghyang herang luar biasa maka kolot nyebutna tuh di paneglaan mun hayang neuleuh ka mana-mana tuh paneglaan nah eta teh bahasa karuhun sanghyang herangna bahasa karuhun peninggalan karuhun haju bahasana ge tuh paneglaan cek karuhun geus paneglaan teh dilempengkeun jadi pandeglang tilu sia mangajina masyaallah nyoret anu bener atuh tuh kan iyalah pandeglang masyaallah ieu sejarah lain sakadar dibaca di Indonesia tapi dunia masyaallah masih kene aya riwayat-riwayat tentang wajah tasmiyah pandeglang cuman nu dua deui dianggap dhaif nu tilu eta mah mu'tamad ente coba ke perpustakaan Belanda bakal aya mun kukura dibacakeun bahasa Belandana ente kaget aya bahasa Inggrisnya pasti kaget moal aja aing bahasa Inggris teh nu nyaho mah ngan I love you doang iyalah pandeglang eta sakadar wajah tasmiyah istimewa eta buyut papak teh hirup di keraton jadi penasehat Syekh Maulana Hasanuddin saat eta nu leuwih hebat deui di Pandeglang teh aya hiji kiai ngaranna Dasim lamun di Anyar eta teh ngaranna Jasim baheula teh Anyar teh lain Anyar eta teh Sudi Mampir baheula teh disebutna Anyar teh Sudi Mampir ketika Herman Danles ngebangun jalan disebut Anyar Panarukan setelah selesai jalan urang dinya teh nyebutna anyar jalan anyar buatan Danles nah ieu teh katelah bae orenganan eta teh bahasa anyar teh di zaman Danles jadi kuari kasebut teh anyar cek sakaoma lain kitu aya hiji jelema ngaranna Kiai Jasim Kiai Jasim teh menguasai ilmu zahir batin gawenangan sakadar ngalalauk ka laut boga guru mursyid sageusna meniti dengan sulukna jadilah manehana seorang manusia nu berderajat hiji titip guru mursyidna ngan sakieu hiji doang cek guru mursyidna jelema nu mere moal kudu susah sakitu jelema nu mere moal kudu susah tancepkeun ka jero hate tanamkan di jero hate lakeun di jero hate jeung kudu daek bura beres salila hirup sebab ieu dunia teh bakal ditinggalkeun geus lamun ku urang dibikeunan engke bakal kapagih jaga di akhirat nya cak guruna teh jelema anu mere moal jadi susah moal susah ku mere akhirna manehanana ibadah di Anyar keur carita Anyar heula ibadahna nyana mah lain sekedar di darat di mana-mana beres ngaji ka laut di laut jangkar dikahandapkeun mancing ongkoh ngajaring ongkoh tapi salat ge di luhur parahu terus bae Jasim luar biasa lamun urang nyaritakeun salat di parahu aya nu masantren mah cara urang kieu teu kaget aya modal ieu ndek kumaha coba salat di parahu ayo ya di darat ge carang ngomong di parahu ya da ieu di parahu ge salat bae ya Allah ya Rabbi mancing dengan sakadar zahirna bae hungkul mancing rek menang rek henteu ngan lamun bener-bener teu meunang
di akhirnya ngadoa, ya Allah ya Rabbi ulah datang ka abdi poos ieu balik teh hiji dua mah bere ya abdi jasana jang abdi jang fakir miskin lauk nonjol sorangan mancing merek menang rek henteu sebabnya nana salat di luhur parahu tapi rek balik lauk nu mana bae hayang diala hayang dibawa sebab lauk eta kan boga aambeula sahaya nu mancing sahaya nu di luhur parahu pasti ya aing teh digunakeun manfaat disodakohkeun didahar ku balerea haju dipake ibadah lauk ge hayangin kula kamari mancing jeung ieu ya beneran ieu mah alal hak mancing masya Allah barang mancing mulung gede sagesa meunang suraknya ragak deui lauk emas anu kira-kira 5 kilo teh ragak deui nya kieu bae nanya ka kaula kieu kok ragak deui atuh lauk ge boga aambean tolol atuh nyahoun nya ge aduh teu sambarangan lauk teh waliullah mah lamun mancing lauk rabeng solihin lamun ka laut lauk teh hayang dibawa aya si ieu mah lauk nu geus aya ge gocok ini ya Allah ya Rabbi kuna asna-asna teh hirup ngaji sholawat atuh maca sholawat tak ilang karena Jasim satu ketika di Jasim asal maghrib memeh maghrib keluar dina laut maksudna geussan mancingna sebabnya jadi imam maghrib satu ketika ieu aya angin henteu bisa mendarat di laut bae masya Allah Gusti abdi teh imam di masjid teh di darat teh lamun eueuh abdi meureun jelema teh paburia ya Allah ya Rob sementara angin terus bae niup teu bisa mendarat terserah Gusti abdi mah sebab abdi mah ieu teh diparentah ku Gusti ka modelanana Ki Jasim di masjid imaman aya di laut aya urang bisa kitu nyandung urang geus ya pokona mah moal kanyahoan kuno kolot dinu kolot aya dinu gora terus haja Agus ka kula menta jampena kae heula Gus tenang heula nu kos kitu mau malaka diturunkeun tuh ya ieu Jasim luar biasa Jasim masya Allah. Nah satu ketika anjeunna ngadenge di darat teh budak leutik ceurik aya tiluna nu ceurik teh ditanya emakna di ieu kunaon budak careurik hampura Pak Jasim kunaon ti kamari budak ieu lapar sandahan masya Allah atuh lain bebeja cek manehanna lauk anu meunang di laut langsung dibikeun kabeh kena didahar bahkan manehanana manitip di besi aya jelema-jelema nu kalaparan anu hese dahar bebeja ka kaula insyaallah kukula dibantu percis ku siapa eta mah kitu mun aya anu cerik bebeja ka kula asal nu cerikna umur 17 tahun cewek deui bengkol bae jelema heran aing mah kaila Jasim akhirnya Ki Jasim teh terkenal di daerah anyar teh baheula mah sudi mampir keneh ditaluturkeun ku urang dinya boga elmuna naon sih Pak Jasim Kiai Jasim hiji beti guru nu mere moal miskin moal susah ku sebab mere eta beti guru kula dipraktekeun ku urang dinya boga saeutik bikeun masya Allah muyah-mayah berkah asal yakin modalnya yakin ieu kan nu hese ge yakin oh lamun nyaritakeun keyakinan hesena lain lalaga datang ka segede kieu urang can boga keyakinan keneh bae sebab lamun hudang peuting culak cileuk bae beusi ayam momonon si aya pocong eta karana teu boga keyakinan kos kitu tah ya urang mah kana rezeki bae hampir teu yakin padahal Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an tapi teu daek yakin masih kene meronta-meronta kene
tah iyalah jasim kita luturkeun ku urang dinya berarti ngamuridkeun ilmu nu dipraktekeunana jelema mere moal miskin nu mere moal susah sakitu bae akhirna muridna loba geus loba muridna nyana ka Mekah berangkat balik ke Mekah Masya Allah ingin masjid di Anyar tah masjid nu pertama ngabangun di Anyar eta ngaranna Jasim mantap besi aya jalan Haji Jasim kuari geus apal dong besi ente ka Anyar ieu teh aya jalan Buyut Jasim eta manehanan nah eta Jasim teh lantaran ngabangun masjid urang dinya nyebutna Anyar Masjid Anyar nu tadina ngaranna sudi mampir kuari ngaranna Anyar hiji sababna jalan menang denles nomor kedua sababna menang Abuya Jasim nu indah deui Dasim mah di Pandeglang kehebatan Dasim ibadahna nya nama di leuweung bae naik ke tangkal kayu sholat di luhur tangkal kayu wih hebat jasa ngadengena mah urang ngeunaheun si ieu ge sok naik ke tangkal buah batur deh beak kabeh naik tangkal kalapa beak buah beak antak si ieu mah kos kitu beungeut kucem kadeulna ieu Dasim istimewa ibadahna zahiron wa batinan madak di Pandeglang mah istimewa sebenarnya mah Kiai Zohir Ambalaya Kiai Batin ge loba Kiai Zohiron wa Batinan Ambalaya Pandeglang baheula mah urang Tangerang urang Bogor urang Sukabumi urang Cianjur masantren teh lamun encan ka Pandeglang can anggus sebab di Pandeglang mah loba ulama Zohir Batin pokona hebat bae Ki Dasim mah sebab manehana mah nyandung opat lamun ka mamana ieu pamajikanana ngabring opat tilok ribut cenah babageur lamun nu ieu ngalahirkeun ditungguan ku nu tiluan lamun anu kadua ngalahirkeun nu tiluan ieu nungguan ngaropean masyaallah mang nyangungkeun mang nyeseuhkeun dongengna bae urang resep kitu teh bisa mah henteu ieu Dasim aya di Pandeglang aya hiji jawara urang Tangerang nyabaklah ka Kiai Prawira almarhum almaghfurlah ka Sekong bebeja mal dibejakeun ngaranna sebab eta anak incuna loba keneh ayeuna bebeja mama abdi malah embung elmuna naon hayang ilmu naon tuh hayang ilmu bisa nyandung ulah sia nyandung mah engke eungap ieu dunia nu sakieu legana bakal karasa eungap nyawa sia kolong leuit eungap nyandung leuwih eungap tibatan cicing di kolong leuit sempit sia karasana imah na ngabangun urang tapi urang agag-agagan di kadinya imah nang urang mobil nang urang tapi ketika urang dek balik aya eueuhnya tah leuwih serem tibatan sepaen eta lamun nu kolot nu ngora mah biasa bae sih indah bae maung leuwih tibatan maung nu kolot lamun geus manyun bae ge waduh sareudak komo lamun geus jebris waduh jantung murang cak Mama Prawira ulah lah mun bisa mah ulah teh kula mah ya hayang nyandung menta jampena dibere kieu jampena nya ye dengekeun ku kabehan lamun urang ngala wudu ti zuhur wuduna eta kudu ditandean dina ember asar tandean dina ember cek Mama Prawira maghrib isya subuh tah serius haju lamun haju aya kalapa hejo tapas luhur jeung handapna bolongan saeutik setengahna ilum ku urang setengahna deui cokot tah cai ti ember anu meunang wudu tadi hijikeun ka dinya haju tutupan bacaan ku maneh engke inumkeun ka pamajikan maneh ngan babacaanana moal dibikeun sakitu atuh sia nyarandung kabeh ieu nu bahayana ya yang medit-medit mun kitu boga duit nyandung
ieu carita Mama Prawira we akhirna dibacaan bener saenggeus da dibacaan inumkeun sesana kalapana ieu pendem hareupeun lawang saha lawang imah urang geus insyaallah dilaksanakeun jampena doang nu moal dibikin tah eta alhamdulillah nu kolot nu ngora kabeh opatana namun ka mamana ngabri aku istimewa we pokona Masya Allah ka mamana ya Allah bajuna akur sagalan akur tilok mararah sama sakali eta jampe ti Mama Prawira banjurna luar biasa nah eta ngara barang ditanyakeun Mama eta Siti saha jampe ti Mama Dasim baheula di Pandeglang teh aya ngaran Ki Dasim Kiai Zohiron wa batinan ibadahna lain dihandap di luhur tangkal kayu ge salat bae iyalah Dasim jadi boga sejarah lamun di Anyar ngaranna Jasim lamun di Pandeglang ngaranna Ki Dasim kiai kabeh badak lamun urang nyaritakeun seputar Banten kabeh ge boga sejarah Baros seorang nama manusia intelek ngaranna DJ Baros anu ngasahkeun keratonan Banten setelah babat Banten teh anu ngasahkeun anak DJ Baros teh ngaran jelema ya aat badinya dagang can nyahonan naon Baros tuh kan istimewa nah iyalah seputar ngaran-ngaranna lamun ku urang ditataan kabeh ge aya wajah tasnya Labuan, Anyar, Caringin, terus Karangbolong, eta teh aya titi mangsana nu mantak di ngaranan eta teh. Pandeglang, Serang, termasuk Banten mah geus kacelun ka aun-aun ka koncara ka mana-mana ka beja ka unggal negara, harapal kabeh tentang Banten mah. Nah, ieu Pandeglang teh heula. Ieu teh julukanana nu asli nama Kota Wali. Baheula sempet di zaman Belanda teh disebutna Kota Wali teh. Kabelah dieuna diganti Kota Santri. Kabelah dieuna diganti Serambi Mekah zaman Pak Harto. Kabelah dieuna kuari, Masya Allah, sagala rupa aya di Pandeglang. Sagala rupa aya di Pandeglang geus pokona mah hese nyaritakeunana. Begal urang Pandeglang. Pamalihan urang Pandeglang, tukang nyandung teu bener urang Pandeglang. Sagala rupa orang Pandeglang bae geus anu katangkep di Mekah teh mukimin orang Pandeglang wahara tapi ulana leuh kituna sejarah kiai-kiai jebolan Pandeglang Masya Allah mantak urang bangga di Pandeglang aya Ki Bustomi aya Abuya Cidahu kuari seungit Kiai Mupasir Mama Ujang di dieu deuk ka mana di neangan ilmu teu kudu jauh-jauh beakeun ta ilmu Mama Ujang ujianana moal beak datang ka Irah gitu tuh Mama gitu kan Ki Mupasir ente mun hayang zuhud ka ditu kalau urang ka ditu belajar ka ditu ulah dahar ulah nginumna saeutik bae si ieu sapoe kuat dua poe 4 3 poe geus kieu bae tah iya mabok zuhud cenah ya Allah ya Rabbi udah gua tinggal bangga na bae ngadenge Masya Allah kuat amat itu hebat amat kiai anu hebat amat dan mantap kula wa tanpa sepengetahuan kiai-kiai anu bersangkutan kula wa penting sok doakeun kemudian dihadiahan nu nyaho kabeh ge nu mantap cara rintaeun sebab kulana sok kirim Fatihah ka ieu ge sok ila hadatir ruhi fendi al-Fatihah geus we gitu asa geus paeh tapi itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah keistimewaan Ki Dasim teh lain sakadar nyandung tetapi nyana horenganan seorang bengkong nu mantak di Pandeglang mah ilmu bengkong teh aya loba tuh pengkong lamun di Garut bengkong lamun di urang pengkong lamun ieu mah pengkor beda setak-setik lah eta teh keistimewaan Ki Dasim teh bisa nyepitan bisa nyundatanana babacaanana tuh baheula kula boga babaturan
diturus itu ya almarhum Kiai Haji Hasim kabelah diana bareng jeung kaula di Garut Kiai Haji Tatang eta ilmu pengkong nama aya tadi dia diturus tah bahkan loba nu ngaralep tapi kidasim mah nya nama kidasim lamun nyaba aju aya budak hayang disudatan kade dicekal doang kitu make ieu doang simpreng beres make curug doang simpreng beres langsung hebat tak kidasim dakwah teh ya lain sakadar ngaji lain sakadar ilmu batin kajandung nyandung punyana didakwahkeun encan sampurna lalaki lamun can nyandung sakitu kapan tah gitu kan asal bisa jampena lamun teu bisa jampena ya ulah daripada haji urang agag-agagan balik ke mana ya ieu balik ke mana ya aing imah nangieun nyana isada di Susamling kepada eta teh beres tah ieu kidasim da pandai nyundatan haji nyundatanana mun keur teu mawa alat cukup make curug pepet ya Allah ya Rabb pernah sih ge nyundatan di talian gini manya nyundatan di talian beres nyundatan bentak teu bentak kieu salah nyundatan tah bawa ke Sunan Rohmat da belajar nyundatan di Kiai Ali Murtado balik ka dieu langsung dipraktekkeun ku manehanana pohoan nya teu bebeja sakumaha simpreng mah beak kabeh atuh pararae jelema berangkat deui nya ka Mekah ka ditu bebeja ka guruna mama kunaon dia kukula mah disudatan pararae kabeh jelema emang sakumaha nyundatan atuh beak kabeh ya atuh manajang pamajikanana cesakeun saeutik atuh tah dipraktekeun tah ieu Sunan Rohmat Godog etalah anu pertama meraktekeun nyundatan yakni bengkong hasil daripada belajar ti Kiai Ali Murtado Mekah. Nah dia dilanjutkan ku Kidasim. Jadi Kidasim teh boga sejarah hiji ibadahna lain di masjid lain di musola di luhur tangkal kayu get terus bae ibadah. Nomor kedua pamajikanana opat tilok ribut. Nomor katiluna bisa nyundatanana tilok cerik budak teh jeung tilok getihan cukup simpreng beres ya Allah mun ditolak alan teh ka karake tolak budak terus beres sudah karake tolak beres tak kehebatan Kidasim ya Allah ya Rabbi luar biasa pandai gelang teh boga sejarah istimewa lamun urang nyaritakeun ahli batin di Pandeglang almarhum Abah kula sok dongeng ketika masantren di Prakiwai Kiprewira sok milu sekong sok milu jamiahan Kaki Abdul Halim sok tukang mawa kitabna kitab Mama Sekong eta teh nu diajina mah Jamul Jawame beja cak Abah teh kos kitu jadi berarti lain sambarangan tah Ki Abdul Halim emang kumaha Ki Abdul Halim mah teu kukubah ngan sakadar hebat namanehanana pernah satu ketika nyana lempang di jalan kereta tasbehna murag di jalan kereta eta kereta nguik-nguik kan teu bisa maju aya tasbehnya mah wih eta masinis kaget ieu aya naon ieu teu bisa maju barang ditempo aya tasbeh sieun kabeh nyekel tasbeh eta sieun ka tasbeh eta barang ditingali nuanieun ieu tasbeh tadi nu liwat mah Kiai Abdul Halim kadinya teh digerokeun bae ya ki oh bener cenah terus we ditingali heuh ieu tasbeh kula dicopot kareta maju deui coba tasbeh sia coba aya nyaho ya Allah ya Rabbi da ieu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kitu rek nyaritakeun ngaji sim geuring mah lantaran isin ka kiai-kiai di dieu wirang ka ama cacak-cacak ama masih kuring insyaallah meureun hiji hadis dua hadis lah aya nu apal ngan kulantaran deui aya ama taaduban ka ama embung lah maningan dongeng seputar eta bae mun ku urang dicaritakeun ti mimiti babad Bantenna terus ka Pucuk Umbuna terus ka Serang terus Pandeglang Labuan aya saha di Labuan teh kaya di urang teh aya Syekh Daud Cibandat aya Syekh Asnawi Carini
belah dina aya Ki Husein carita geus puguh di Banten aya Syekh Maulana Hasanuddin aya Syekh Yusuf ya Allah ya Rabbi kabelah dina aya Ki Abdul Halim aya Mamang Armin Cibuntu Kiai Prawira pohara jasa disusul kuno kamari ieu urang apal Abuya Cidahu Abuya Bustomi jeung saantara urang nyaritakeun baros nyaritakeun Pandegelang mah kaya santri kaya ustad kaya beunghar kiai Zohir jeung Kiai Batik teu kudu ka mana ngaji teh cukup di Pandegelang bae teangan geragi kiai anu berpolitik aya kiai nu tasawuf aya kiai anu macam-macam ente dek neangan kiai teu kudu ka Jawa Tengah Jawa Timur cukup dek belajar politik aya di Pandegelang Banten dek belajar ekonomi kiai anu dagang ambalaya geus teh nyaho kaler kidul haram halal geus teh kiai eta teh ambalaya bari bantu masa kiai boga showroom HP showroom mobil pada teh urusan jeung bang ai bang teh lamun ku urang dibaca kitab da kapan mengandung riba di ditu da teh urang mencari teh moal dibacakeun izin ka ama nang dijelasna mah seperti eta eueuh masalah eta teh seni variasi. Jadi di Pandegelang teh kiai anu tasawuf loba, kiai anu zohir bae loba, kiai anu zohir batin ambalaya, kiai anu berpolitik loba, kiai anu berekonomi loba, kiai anu berbudaya ge ambalaya, teu kudu neangan ka mana. Tapi ketika aya seorang Habib ahli batin nyaba ka Banten kuari, nyaba ka Pandegelang pernah neteskeun cai mata. Sebab naon? Sebab nyana bisa ngobrol jeung laut. Ketika nyana ngobrol jeung cai laut ceurik nyana. Sebab ieu laut teu katahan deuk naik ka dieu. Gunung Karang hampir-hampir cak Habib ahli batin. Nu kukula kuari karandapan Habib teh hiji Habib Lutfi, dua Habib Umar, tilu Habib Jafar, Habib Sehan, eta bangsa Habib-habib nu waduh aredan. Edan Allah dari sieu mah edan jahe kolot-kolot geus teu tahu diri mah tuh Masya Allah itu beda jauh urang ngobrol saeutik ka mana apalin hate urang katebakeun Masya Allah kadang muringkak bulu dah tapi aya satu kebanggaan Masya Allah indah jasa urang mun kapanggih jeung Habib-habib nu model kos kitu ngarasa handap diri urang ketika urang amprok jeung Habib begitu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ialah cerita seputar Pandeglang, seputar kiai. Ingat di Pandeglang aya dua, hiji Dasim di daerah dia, dua Jasim di daerah Anyar. Ilmu anu terus kabelah dieuna dimuridkeun ialah ilmu ti Syekh Mansuruddin Cikadueun. Anu baheula nyekel satoriah salah sahiji anu muncul kebelah dieuna Rifaiyah kabelah dieuna Qadiriyah wan Naqsabandiyah geus lamun jelema nyekelan kos kitu insyaallah moal daekeun ngadahar duit ti pamarentah beuteung teh dijaga besi peutingna teu bisa tahajud sebab urang ngadahar duit ti pamarentah ulah loba ti bupati baheulana peutingna hudang mah hudang tapi ieu kekereuceuman teh teu bisa pas gitu. Eta hese tadek lobatanana kos kitu teh. Ieu mah urang ngobrol pada santrina bae supaya urang ulah daek ngadahar duit bupati aya leutik mah. Tuh kan sia mah. Katara ku aing hayang kan sia. Doh, mantek ieu kadaleuna eueuh sinaran eta leleb teuing. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah moal dilanjutkeun cerita-cerita selanjutnya jeung ngaji nage geus teu kudu make hadis jeung Al-Qur'an cukup cerita seputar Pandeglang jang cecekelan urang besi aya nu can apal wajah tasmiyati ti mangsa tentang Pandeglang jeung aya dua kiai cikal bakal anu istimewa selain daripada ti Kesultanan Banten korenganan aya ngan ingat ieu keturunan-keturunan Banten nu baheula mun asli ieu tembak baheula ku Belanda sebab jelema nu asli keturunan Banten teh boga ruhul jihad anu tinggi anti Belandana teh nampak dicatat dina sejarah kiai anu anti Belanda nyawa tarohanana nah
dengan cak nu arasli teh ka kampung teu nyebutkeun keturunan Banten, teu nyebutkeun keturunan Cirebon. Sebab lamun kanyahoan zaman Belanda tembak, dibuing, seret, maka dilanjutlah ku anu bangsa rada semisim. Masalah nu aslina ge aya ngan nu bodoh. Maksudna zaman Belanda lamun nu pinter keturunan nu asli tembak, tapi lamun keturunan asli bodoh masalah. Sebab naon moal aya jihadan. Sebab jihad dia moal didaregekeun. Nu hebat eta kan jelema na keturunanna istimewa, kemudian ruhul jihadna pasti tinggi, pinter. Ngomong sakecap dua kecap ditaluturkeun ku jelema perang teh ya. Ieu teh kumaha pemimpin. Urang lamun nyaritakeun baheula masyaallah Ki Ahmad Khatib terus ke belah ditu da sejarah-sejarah Banten. Urang teh tergugah hati. Terus di Banten mah moal eureun. Kuari Belanda teh nu paling ditinggali sa Indonesia hanya 3. 1 Banten, nomor kedua Makassar, nomor katilu Madura. 3 daerah eta mah geus bae pokona orang Belanda per detik ieu masih kena naliti. Banten, Makassar, Madura. 3 eta mah geus lain lalagaan geus. Masyaallah. Sebab lawan aya andil orang Makassar di Banten. Aya andil orang Banten di Makassar, aya andil orang Banten di Madura, aya andil orang Jawa Timur bukan Madura Jawa Timur di Banten. Nu 3 eta mah persatuanana luar biasa. Nu mantak menang ge babat Banten dibantulah ku orang-orang tersebut. Maka sampai ayeuna orang-orang Belanda, Inggris, Prancis neliti saha nu bergerak di Banten. Siapa orangnya? Saha nu bergerak di Jawa Timur? Siapa orangnya? Saha nu bergerak di Makassar? Saha jelemana? Sampai ayeuna masih keneh diteliti keneh bae. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sim kuring ngarasa bingah, biasanya baka dieu ngarah-rah irqalus surur ka rerencangan sim kuring ieu teh. Ku sebab Kiai Haji Jamal sok datang dari itu malam Salasa ngobrol-obrol di ditu teh. Ai pas ka dieu kula mikiran eta sih lamun balik sedeket eureun ngaji teh jam 12 atau jam 1. Eta mun balik ka dieu jam sabaraha eta di Jamal. Eta moal bisa sosonoan meureun malam Salasa nya. Tah ieulah para jamaah. Jadi artinya jadi akrab lah. Teu aya jarak antara sim kuring jeung Ki Jamal. Kiai Asep baheula rakana kan nya. Geus ngiring ka Baghdad ka mana alhamdulillah lumantak hubungan Cilongok jeung Solok Jengkol. Ieu ge Solok Jengkol ge aya catetanana nu mantak disebut Solok Jengkol teh. Aya wajah tasmiahan, pohoan tadi teu kabahas tapi geus penting teu kudu. Aya kunaon nu mantak disebut ieu kampung Solok Jengkol. Aya lah. Ya, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah perkampung-perkampungna ieu teh aya menang Belanda baheula. Sejarahna aya di Belanda, di Indonesia hese mun urang neanganana. Jadi mun hayang apal urang kudu ke Belanda ka ditu. Hese. Nah, gitulah malam ieu alhamdulillahirabbil alamin jang menggugah sejarah. Ternyata Pandeglang lain sakadar daerah biasa-biasa, kaya dengan potensi-potensi anu berjuang di keagamaan. Sampai ayeuna Pandeglang tetap diperhitungkeun kiaina jeung santrina. Ulah dikira Pandeglang lamun geus turun bae ka Jakarta. Wah, urang Jakarta sarieun. Beak sapi beak, pasar beak urang Pandeglang. Itulah ya. Jadi malam ieu sakadar membuka supaya tergugah hati urang-urang Pandeglang supaya neruskeun sepak terjang leluhur urang, sepak terjang karuhun-karuhun urang anu ibadahna mun ditataan kiai-kiai aya catetanana. Di Labuan aya kiai sabaraha kiai hebat, di Anyar sabaraha, Caringin aya sabaraha, terus ke belah dieu ka Serang aya sabaraha, Pandeglang aya sabaraha. Wah, istimewa nu panglobana di Pandeglang di dieu. Gitulah seputar tentang Pandeglang. Hatunan kitu garada sim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana urang doakeun ama mudah-mudahan dibere kakiatan ku Gusti Allah. Kiai Jamal sekeluarga mudah-mudahan dipasihan kanugrahan ku Gusti Allah. Kitu keneh keluargana Kiai Asep jeung sajabana sadayana mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Urang nu haladir di dieu di berbagai elemen mudah-mudahan sami-sami aya dina tangtaingan Gusti Allah Subhanahu wa taala.
doakeun simkuring insyaallah ngadoakeun urang pada silih doakeun dalam rangka lillahi kalimatillah sekemampuan urang pondok pesantren anu dakwah mimbar anu di pemerintahan anu di perekonomian hayu pada babarengan dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Terakhir putra Kiai Haji Jamal anu di sekitar kurang doakeun mudah-mudahan janten jelema anu saleh bisa neruskeun ramana akina jeung uyutna ka dituna dalam rangka lillahi kalimatillah. Sakitu ti simkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih